boga boled ungu kumbah heula urang kulub we. Urang jieun kue ubi sabeuna mah dikulub doang ge ngeunah da ieu teh make gula make daun pandan tah ieu geus asak. Urang pesekan heula urang tutuanana make uleganana kumbah heula besing lada urut sambel palastikan we tuh tutu urang tambahan eta we uyah ulah pohonya uyah mah penghudang rasa cek orang Sunda teh mah. Tah ieu teh make santen bubuk da kalapana teu boga kuduna mah make kalapa. Da kalapana mah mahal heuh guys nu aya we. Acian we ieu teh aci sampe mun di warung mah aci hui meureun nya. Tah secukupna we. Tah tutuan deui aduk-aduk deui tah ayeuna geus kalis kieu mah urang buleud-buleud we. Rada saradeng laleutik tuh meunangna kursak kieu geuningan. Da henteu dikulub kabeh tadi teh si boledna tah ieu ayeuna urang goreng. Nu balik Jumatan teh hayangna cenah kue ubi. Tah ieu urang goreng seundeuna ulah gede teh bising tutung. Tapi kue ubi mah kieu geuningnya tuh geus asakna teh siga tutung padahal mah henteu. Jerona mah ieu teh hipul luarna doang garing. Tah ieu nginumna teh susu coklat make batu es. Pokona mah seger urang asaan. Bismillahirrahmanirrahim. Panas pokona mah ngebul keneh. Ngeunah jerona mah tuh rada bieu-bieu hiput teh ning garing di luar. Mantap karasa santenna. Tuh urang cobaan deui. Pokona mah ngeunah ieu mah. Ketagihan. Teuing tangke dijieun naon deui itu sawareh deui da meserna mah kur 2 kilo. Ieu si ubi teh ubi ungu mah dijieun kiripik eda ngeunah nya heuh guys. Mantap. Ayo cobian di rumah geranyieun. Buru guys geranyieun mantap ieu mah ngeunah. Tuh susu coklat, surudup. Seger.